Innal hamdalillah nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Amma ba'du, faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qul innani hadani rabbi ila siratim mustaqim dinan qiyamam millata Ibrahima hanifa wa ma kana minal musyrikin. Ikhwatu iman sidang Jumaah rahimakumullah. Seueur para ahli tafsir nalika ngajelaskeun ayat kagenep ka-7 surat Al-Fatihah anu unggalna ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Anu dimaksad hidayah anu dipaparinkeun ku Allah ka makhluk-makhlukna teh seueur tingkatan jeung variasina. Misalna Imam Al-Maraghi dina kitab tafsirna nguningakeun tingkatan hidayah teh aya 4 rupi. Hiji aya namina hidayatul wijdan. Wijdan teh hartosna naluri alamiah, sifat bawaan, tiasa disebat oge garizah, insting. Lamun dina hayam apa nalika aya anak hayam kaluar tina enog anu nembe megar, na biasana eta anak hayam teh sok langsung bisa lulumpatan, kurah koreh pucak pacok barang hakan sorangan. Mun urang naros anak hayam kakarek kaluar tina enog nu megar, mun jalmi maka karek borojo lahir geus bisa barang hakan sorangan, kurah koreh pucak pacok lelempangan. Saha nu ngajarkeunana? Naha indungna atawa anu ngingu hayamna? Pasti lain. Lamun anak hayam kakarek kaluar tina enog nu megar geus langsung birak kurah bisa kurah koreh pucak pacok, bisa lelempangan, eta memang instingna gitu, naluri alamiahna, sifat bawaannya seperti itu. Tah itu namina wijdan. Nah wijdan teh lamun di jalmi mah nangis, ceurik gitu. Pan murang kalih kakarek lahir reaksi pertama adalah menangis. Nah bahkan ke ceurik teh nepi ka sababaraha waktu mah bakal jadi andalan pikeun budak. Jangan nepikeun naon nu jadi kahayang manehna, minimal ka indung bapakna. Namatak ceurik budak teh engke loba tafsirna. Budak ceurik lantaran popokna baseuh hayang diganti ceurik. Budak ceurik lantaran lapar hayangeun nyusu ceurik. Budak ceurik lantaran nyarieun awak ti cengklak ceurik. Kunaon matak ceurik? Nah sabab can bisa ngomong budak. Dalamun geus bisa ngomong mah bakal nyarita ngabejakeun kahayangna. Talantaran can bisa nyarita, can bisa ngomong, maka cara mereka berkomunikasi adalah dengan menangis. Tah itu wijdan. Nah terus anu kadua, saur Al-Maraghi hidayah teh aya namina hidayah hawas. Panca indra. Sapertos urang gaduh soca tiasa ningal, cepil tiasa nguping, panangan tiasa barang candak, sampean tiasa mapah, hidung tiasa ngangzeu, mulut bisa bicara, lidah mengecap rasa. Nah semua alat indra ini Allah anugerahkan kepada kita, jang naon, jang nyumponan kabutuh hirup, jadi panduan hidup buat kita. Hidayah itu ngaranna. Nah hidayah hawas siga kieu lain keur jalmi wungkul, sasatoan ge sarua dibere. Dalamun urang gaduh soca sato bogaeun panon
urang gaduh cepil sato bogaeun ceulik, urang gaduhnya pangambung sato bogaeun irung, urang gaduhnya lambenya sato bogaeun sungut pamatuk, urang gaduh sampean sato bogaeun cokor, sarua jang nyumpunan kabutuh hirup. Nah bahkan ke aya sababaraha jenis binatang hewan sasatoan yang kualitas panca inderanya lebih tajam daripada manusia. Heulang di luhur keur hiber bisa nempo anak hayam pa sakitu leutikna. Pan ku soca urang macan karuhan katingal. Anjing bangusna bisa ngangzeunya. Jejak-jejak penjahat. Pan ku polisi mah bandar narkoba nalika diinterogasi teu ngaku-ngaku Pak. Di mana disumputkeun barang teh teu ngaku kelu. Dikaluarkeun anjing pelacak diendus pan kapanggih di mana barang eta teh. Nah itu hawas. Nah terasa anu katilu tingkatan hidayah numutkeun Al-Marogi aya namina hidayatul aqli, akal, kemampuan berpikir, kapasitas intelektual, daya nalar. Ta anu mana hidayah akal ieu langkung sampurna tibatan dua hidayah anu tadi baik wijdan ataupun hawas. Sebab engke keur manusia ku akalna tiasa nyampurnakeun naon rupa kahayang anu ku alat indranya mungkin jangkauannya terbatas. Mun urang gaduh sampean tiasa mapah Pak ada keterbatasan nepi ka sakumaha jauhna jarak bisa ditempuh dengan kaki kita itu. Geus capek mah eureun teu bisa maju. Soca tiasa ningali sabara tebih barang tiasa katinggal ku soca urang. Lewat dari batas kemampuan moal tiasa katinggal. Urang lambe tiasa nyariosnya, mulut bisa bersuara, tarik keluar suara, ada batasannya. Urang gogorowokannya, geus di luar batas moal tiasa ka kuping suara urang teh. Tanalika keterbatasan kemampuan yang dimiliki oleh indera kitanya mentok Pak. Terus orang hayang boga target nu leuwih tibatan eta, maka engke anu bakal akal anu bakal nyampurnakeun. Contoh sederhana ta ieu mikrofon, aya speaker. Ieu hasil akal Pak. Dalamun teu aya mikrofon, speaker sim kuring gogorowakan kumaha oge moal bisa kaluar suara tarik siga speaker kieu. Nu aya meureun ti korok peurah nya tuh capek kudu gogorowokan. Pan aya mikrofon speaker mah teu kudu gogorowokannya. Biasa we ngobrol teh tapi tepi suara teh tarik bahkan jangkauannya bisa nepi ka sampai berapa kilometer dengan ya speakernya loudspeakerin. Tah ieu teh hasil akal. Jalmi teu sepuh kadang paningalna tos kira ngawas. Mun bade ngaos Quran misalnya ditebihkeun teu katingali dicakakeun buram misalnya. Nah kemudian akal manusia berpikir membuat alat bantu penglihatan lensa kacamata akhirnya tiasa ningali deui itu adalah hasil akal. Nah terasa anu kaopat cor Al-Marogi tingkatan hidayah aya oge namina hidayatuddin, hidayah agama. Nah hidayah agama ieu langkung sampurna deui tibatan tilu hidayah anu tadi baik itu wijdan, hawas termasuk akal sekalipun. Karena sementawi seueur jalmi anu hirup di alam dunia nargetkeun nya tujuan-tujuan hirup jeung kasenang hirupna teh cukup ku ngandalkeun akal pikirannya. Pak, lamun jelema sakadar hayang sukses hirup di alam dunia, hayang boga jabatan anu luhur, hayang boga harta kekayaan anu loba, hayang boga gelar akademik anu ngajejernya sabara panjangna, sanajan teu meunang petunjuk agama asal akalna cerdas, jalan otakna bisa Pak mencapai target-target duniawi siga tadi. Tapi lamun jelema target hirupna sanes ngan sakadar ngudag-ngudag kasenang dunia, tapi hayang oge mencapai kebahagiaan sampai ke akhirat, tak ieu mah teu cukup ngandalkeun akal, maka agama dibutuhkan. Manupami orang ningali ayeuna jelema anu laluhur pangkat jabatannya, apakah mereka orang-orang soleh semua? Pan.
jelema anu balaleunghar ku pakaya teh nah jalmi anu ariman ka Allah kabeh pan henteu. Apakah mereka orang-orang yang taat terhadap Allah pan henteu. Jelema anu palalinter otakna cerdas jenius pa IQ-nya di atas rata-rata, apakah mereka orang-orang yang dekat dengan Tuhannya selamanya? Kan tidak. Bahkan seueur para warga sadaya, orang-orang yang cerdas, jenius, IQ-nya di atas rata-rata, teu percaya ngeunaan aya kahirupan akhirat, teu percaya surga neraka, teu yakin ayana kahirupan saenggeus maot, dianggapna ayana al-ba'as, kehidupan setelah mati, alam barzah, alam kubur, surga neraka, loba nu nganggap eta teh dongeng pan eta teh. Sementara IQ-nya cerdas Pak, ia pikeun nuduhkeun ternyata akal teu bisa nganterkeun manusia nepi ka akhirat teh. Dan anu bisa nganterkeun manusia bahagia hidup sampai ke akhirat tidak lain adalah hidayah din tadi, petunjuk agama. Pan anu salila ieu ngabejaan ka urang nepi ka urang yakin surga neraka, azab kubur, nikmat kubur, mahsyar, mizan, timbangan, ada kehidupan setelah mati, pan agama eta teh lain akal. Tamargina anu disuhunkeun ku urang ka Allah dina surat Al-Fatihah ngalangkungan ayat ihdinas siratal mustaqim, ya Allah paparin abdi sadaya pituduh kana jalan anu lempeng. Naon jalan anu lempeng teh Pak? Agama eta. Upami orang nyimpulkan tafsiran-tafsiran Al-Quran tentang makna siratal mustaqim, maka semua ayat-ayat itu akan mengerucut maknanya kepada adin itu siratal mustaqim. Dikawit ayat ke-7 hari siratal mustaqim teh siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, jalana jalmi-jalmi anu ku anjeun parantos dipaparin nikmat. Saha jalmi anu parantos dipaparin nikmat ku Allah teh? Dina surat Yasin 68 disebutkeun jalmi-jalmi dipaparin nikmat ku Allah teh hiji para nabi, anu kadua as-siddiqin orang-orang jujur, anu katilu asyuhada orang-orang yang mati syahid, anu kaopat as-solihin orang-orang yang soleh. Nah hartosna siratal mustaqim jalan nu lempeng teh jalanna para nabi, para siddiqin, para syuhada, orang-orang soleh, jalmi anu taat ka Allah sareng ka Rasulna, orang-orang yang taat beragama. Itu siratal mustaqim. Dina surat Al-An'am 61 innani hadani robbi ila surati mustaqim, sanyana pangeran kaula Allah sareng Nabi Muhammad tos maparin pituduh ka kuring kana jalan anu lempeng. Naon jalan anu lempeng teh? Dinan qiyamah millata Ibrahim, agama nu lurus nyaeta agamana Nabi Ibrahim. Termasuk ayat-ayat yang lain. Nah jadi upami orang nyimpulkan makna siratal mustaqim dalam Al-Quran, maka semuanya akan bermuara bahwa siratal mustaqim itu artinya adalah dinullah, agama Allah, agama Islam. Nah jantan zakali di setiap orang maca surat Al-Fatihah lebet ayat ke-7 teras ku orang kaos ayat ihdinas siratal mustaqim, ya Allah paparin abdi sadaya pituduh kana jalan an lempeng. Jalan nu lempeng teh jalan ka mana apa? Nah jalan ka Bandung, ka Jakarta, jalan untuk menjadi orang kaya, jalan untuk mencapai jabatan yang tinggi misalnya lain. Tapi siratal mustaqim jalan nu lempeng teh jalan nu nganterkeun kahirupun urang nya ka surga jagat di akhirat. Ta eta nu disuhunkeun hidayahnya ku urang ka Allah teh sanes hidayah wijdan, sanes hidayah hawas, sanes hidayah akal sekalipun, dan nu namina naluri alamiah alat indera yang kita miliki hari ini termasuk akal sekalipun sanajan teu dipenta nu kitu mah geus paketan Allah keur makhluk hirup. Malah lain jelema wungkulnya Pak dibere fisik anu sampurna siga kieu sasatoan ge boga, tapi agama hanya akan diberikan oleh Allah bagi mereka yang mengharapkan datangnya hidayah Allah itu. Barakallahu li wa lakum. Alhamdulillah alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala dini kullihi wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah amma ba'd.
Ikhwatu iman sidang Jumat rahimakumullah. Nah teras aya oge sapali ulama anu maparin penjelasan ngeunaan makna hidayah agama. Taupami kecap ihdinas siratal mustaqim. Siratal mustaqim dina eta ayat sok dihartosan agama Allah. Nah hidayah agama teh aya dua tingkatan. Hiji namina hidayatud dilalah. Taras anu kadua namina hidayatut taufik. Nah, orang sok nguping aya istilah billahi taufik wal hidayah atanapi billahil hidayah wa taufik. Tanaon ari hidayah taufik teh. Taufik teh tina kecap wafaqa yuwaffiqu taufikon, itu mun ditasrif ku ilmu sorof. Wafaqa teh hartosna nyocokkeun, menyesuaikan. Jadi namanya taufik teh Pak cocok sesuai loyok luyu antawisnya kahoyong Allah sareng kahoyong urang. Tah itu namanya taufik. Nah maksudna kieu. Upami dilalah itu disebut hidayah, maka dilalah artinya petunjuk dalam pengertian ilmu, pengetahuan. Jadi orang sebagai umat Islam Pak nepi ka kiwari tangtos nalika rek ngamalkeun Islam teh kudu boga bekel ilmu. Tanalika orang menang ilmu tentang konsep Islam yang kita miliki dari urusan akidah, urusan ibadah, urusan muamalah, tapi ilmuna ka urang terus ku urang dipahami ngarti ngeunaan ajaran Islam, tak berarti orang menang hidayah Islam itu berupa dilalah petunjuk ilmunya yang bersifat konseptual itu. Tapi nalika urangnya ngarti kana ilmu agama terus bisa ngamalkeunana kalayan sampurna, tak urang berarti salian ti menang hidayah plus oge menang hidayah taufik. Punten, salian ti menang hidayah dilalah plus oge menang hidayah taufik. Sabab loba jelema-jelema anu ngarti kana agama, banyak pengetahuan yang mereka miliki tentang Islam, tapi nalika prak ngamalkeunana mah hararese. Apal ilmuna mah tapi rek diamalkeun hese eta teh. Ta meunang dilalah. Petunjuk ilmunya dia dapat, tapi taufikna teu meunang. Kunaon hese ngamalkeunana. Atawa salah milih jalanna. Jelema apal hade jeung goreng, apal salah jeung bener, mana anu hak, mana anu batil, mana sunnah, mana anu bid'ah, mana halal jeung mana anu haram, bahkan kadituna mana jalan pi surgaeun, mana jalan pi narakeun, bisa ngabedakeun eta teh. Tanalika jelema bisa ngabedakeun mana salah bener, hak, batal, halal, haram ku ilmu eta teh. Berarti menang pengetahuan mah. Tapi nalika bisa ngabedakeun salah jeung bener kalah milih nu salah. Bisa ngabedakeun halal jeung haram kalah milih anu haram, bisa ngabedakeun hak jeung batil kalah milih anu batil, berarti menang ilmu, berarti menang hidayah dilalah, tapi teu menang hidayah taufik. Naon sababna? Pilihanana teu sami sareng pilihan Allah. Tanu menang hidayah dilalah jeung plus hidayah taufik mah ketika dia tahu ini halal ini haram, dia pilih yang halal. Tahu ini salah ini benar, dia pilih yang benar. Tahu ininya hak ini batil, dia pilih yang hak. Apal ieu jalan pi surgaeun, apal jalan pi narakeun, dipilih jalan pi surgaeun. Tah nu kieu dilalahna meunang ilmuna nepi taufikna oge meunang sabab tepat milih jalan kehidupannya. Tadina kahirupan manusia kiwari di alam dunia teh Pak tidak selalu orang-orang yang salah jalannya itu karena tidak tahu jalan. Apalan eta teh salah, tapi dikeureuyeun. Nah, itu namanya dapat dilalah, tapi tidak dapat taufik. Mangga sok perhatoskeun Pak, apakah para pelaku maksiatnya, jelema-jelema anu resep migawe dosa, eta teh asalna lantaran teu apaleun eta teh dosa? Bana sanes. Loba nu apaleun gitu. Korupsi teh Pak dosa eta teh. Tapi anger dilakonan. Loba nu apaleun mabok teh dosa, tapi anger dilakonan. Loba nu apaleun zina teh dosa, tapi anger dilakonan. Tah nalika apal eta teh salah, apal eta teh haram, apal eta dosa jeung maksiat,
tapi dilakonan tak ieu namina meunang ilmuna mah dapat hidayah dilalah tapi teu meunang hidayah taufik. Termasuk dalam melakukan kebaikan. Betapa tidak mudahnya kita melangkahkan kaki, menggerakkannya ya, hati kita untuk melakukan kebaikan ya. Eta teh alatanana naon? Meunang dilalah tapi teu meunang taufik. Punten seueur jalmi terang naon fadilah salat wengi, salat tahajudnya Pak. Tapi dengan berbagai alasan hese meraktekeunana mah. Lain teh hudang janari teh, tapi angarnya kaudun kacai udu terus salat gitu. Itu betapa tidak mudahnya. Tatana nalika apal terus boga kasempetan, tapi hese meraktekeunana berarti sebatas ilmu mah nepi, tapi gerakan yang mudah untuk melakukan kebaikan tidak dia dapatkan. Itulah yang disebut dengan dapat dilalah tapi tidak mendapatkan taufik. Tamargina anu disuhunkeun ku Allah ku urang setiap ngaos surat Al-Fatihah di akhir ayat ihdinas siratal mustaqim, ya Allah paparin abdi sadaya pituduh kana jalan anu lempeng. Tah keur urang mah Pak lain hayang dituduhkeun mana Islam teh, da urang mah geus Islam teh baheula oge. Lamun jalma kafir dituduh itu Islam jika arasub Islamnya pantes. Urang mah geus Islam. Tapi kunaon hayo we nyuhunkeun pituduh kana jalan anu lempeng pan geus Islam tah nu disuhunkeun urang mah hayang digampilkeun urang ku Allah. Ngalangkungan hidayah taufikna supados teu hese meraktekeun ajaran Islam. Teu hese dina taat jeung ibadah ka Allah da geuning seueur. Jalmi-jalmi geus Islam nepi ka kiwari anger kalakunan nama Islam gitu. Jauh tina tuntunan syariat padahal ngakuna Islam, menang dilalah tapi teu menang taufik. Para ikhwatu iman jamaah salat Jumat anu kusim kuring dipihormat sakitu anu kadugikeun mudah-mudahan janten tazkirah kangge urang sadayana kirang langkung nyohonkeun dihapunten. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Aqulu qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.